فقال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده للعالمين Sadaqallahul aliyyul azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di ayun ku sampai di ayun di ayun ku sampai. Bismillahirrahmanirrahim. Gelis anaki hidup mah budak solehah bager. Kabanggaan nu jadi apa, kabanggaan nu jadi mamah bager. Leleskeun hati hidup anu teuwas bager. Leleskeun hati hidup anu pinuh ku sombong tina diri.
sing ajrih bager sing hormat. Sabab di payunan hidup teh lain sasaha, tapi dua jirim pahlawan keur hidup. Pahlawan tanpa tanda jasa nu moal aya babandinganana di alam dunia bager. Moal aya hidup lamun seuk teu aya apa jeung mama. Bagja nalika hidup rek ngarumah tangga, mama masih keneh aya, bapak masih keneh nyaksian bager. Bayangkeun ku diri kumaha lamun hidup rek ngarumah tangga, bapak geus eueuh nu jadi indung geus teu aya bager. Bayangkeun indung keur dimandian ku tatangga, bapak dibungkus ku kain kafan, indung jeung bapak bayangkeun keur dianterkeun ka alam pamakaman diuruk ku tanah baru. Mang tahun-tahun hidup babarengan jeung jadi indung bapak. Keur leutik hidup di lalahun dina pangkonan bapak jeung mamah bager, hidup keur leutik bager anak keur orok beureum gering, indung nepikeun ka hese nyaring. Diusapan masta ka hidup indung ngilu gering bager. Ayeuna geus hidup rek ngarumah tangga, nalika mangsa anu kamari hidup ngetrok kamar mamah bari nyarita, mama abdi hoyong nikah, mama bapak abdi rek nikah nyuhunkeun widi. Asa ngimpi bager anak sing horeng lain milik bapak jeung mama hidup, tapi titipan ti Allah nu hiji waktu bakal papisah jeung mama, bakal papisah jeung bapak. Meureun ieu geulis anak geus tunduk kanu waktuna hidup bakal indit tinggalkeun mama pileleuyan bager. Sapunyere pegat simpahi pileleuyan. Geulis gerang geus mulang tarima naon hidup ka indung nu geus ngakandung 8 bulan. Indung nu ngabayah bah getih ngalahirkeun hidup kaluar ke sang badag kluut leet saawak-awak bager anaking nepikeun ka indung ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat nyusuan 2 tahun lilhana bager anaking beak dengkak tanaga beak geulis geus mulang tarima naon. Kadang kala hidup ka indung bager kunaon sok wantun suntak sentak, ka indung sok wantun buat baut. Sakapeung indung tengah peuting jemplang-jempling nyaring geulis anak ngagedor pator mata Allah bari nyarita, ya Rob nyeri hateku anak, nyeri hateku anak ya Allah, nepikeun ka indung ngecelakeun saipana. Mumpung aya waktos bager tinggal mamahku hidup bager, penta hampurana bager, penta rahmatna geulis aku dosa-dosa hidup. Mama, ayo kan hapunten ka mama. Ayo jangan biasa ngabanggakeun mama. Mama, aing haturkeun nuhun ka mama atus ngalakeun aing. Mama, aing nyangka ridho mama. Anjing minggu aing bade nikah sareng abah geus. Bagja geulis anaking cai panon anu ngecelak ngajadikeun hiji karumasaan diri hidup loba dosa ka indung. Mama geus waktu nak mama kedah ngalepas ingkang putri, geus nepi kana takdir ti Allah.
bilih aya kedal can kakedalkeun lisan can kaliskan doakeun ku mamah mah. Ai doakan aku mama. Aina berumah tangga. Aku mau didoakan Ai. Moga-moga rumah tangga nanti. Bagja geulis anaki wasuh sampean mamah bager. Doa indung dibarengan ku cai pahnon geulis anaki. Yakin ngabukakeun hijab-hijab Allah bager. Simpan sampean mamah dina pangkonan hidup bager. Mama tahampi bakti abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Duh indung sembahan Yesu wiwitiri abdi lahir kumular kalama dunya rumaos lamokot dosa mugia dijabah Gusti. Bijak sengitan ku minyak sengit anu ngadalinding bari niatan hidup ngarumah tangga geus saja nyengit anu jadi indung. Bagja bagus. Masih kena sempat ngawasuh sampean mama simpan di handap bagus. Mundur sakedik hidup bagus anaknya. Sujud ka mamah bagus. Abdi sama yang tangkap abdi Tangkap bager anaknya. Tangkap gelis anaknya. Duh mama abdi hapunten samudaya kalapatan mama kalapatan rumus abdi tamilar ka mama kira sumujud aduh Gusti kirang sumujud dilahir dugi kabatin mugi mamah Bagja gelis sok cium mamahna gelis anaknya. Subhanallah nuhun mama mayun ka bapak bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Simapli nyanggakeun sembah tawis panghormat pangbakti ka Bapa nu asri soleh nu asih ti awit lahir abdi nada sumujud mugi kerasa ngahaksami mugi kerasa ngahaksami. Gelis anaknya
kajahokeun ku hidup bager anak hing. Ieu sampean nu diwasuh ku hidup bager lain sampean anu biasa, tapi sampean anu luar biasa bager, anu kungsi ngajarkeun hidup ngorondang, kursi ngajarkeun hidup lelengkah halu bager. Bahkan ieu sampean bager anak hing kungsi nganterkeun hidup ka gerbang sakolahan, hidup dituntun ku bapa. Hidup netep ka bapak-bapak, netep ka hidup ngadadahan ka bapak-bapak, ngadadahan ka hidup bager. Sanajan ieu bapak geulis anak ting tengah kandung tengah lahirkeun, tapi demi Allah bejakeun jaga geulis anak king ka Allah. Bapak anu berjuang bager anak king dug hulu penjawa berang jadi peting jadi berang. Kadangkala bayangkeun bapak keur kahujanan, keanginan, kapanasan, sakapeung bapak narima hinaan panyarek batur ngabelaan hidup, tapi hidup gelis geus mulang tarima naon ka bapak. Mumpung aya keneh bapak bager nyarios pentah hampura bapak. Bapak, Aing juga ngapunten ka Bapak. Aing teh acan tiasa ngabanggakeun Bapak. Aing sayang ka Bapak. Bagja bapak, doakeun ku bapak. Ke bapak oge didoakeun. Tangkep bapak bager anak kita. Subhanallah, tingali cai socapanon bapak bager. Duh Bapa, abdi hapunten samudaya kalebatan apa kalebatan rumusuk di temilar kapakiran sumujud. Aduh